Moal loba bacot. Moal loba acara. Simkuring warga Sunda terido jungjunan Simkuring Habib Bahar bin Samit direkayasa seperti kieu. Nah hari dudungan sia goblok. Dudungan sia geus katingali pelanggaran ratusan pelanggaran. Mana diproses? Nah hari guru Simkuring, guru kuring sarerea tepukuh kesalahan anak nepika direkayasa terus-terusan. Nah siate mau apa hei jaksa kan siate musim bos nomo apa wah hirup teh rek minta tolong kasaha sia di akhirat. Di dunia mana bisa ucing-ucingan, di dunia mana bisa rekayasa. Rek minta tolong kasaha di akhirat. Nurek bisa nulungan di akhirat. Iwal paduka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nu jadi akinah Habib Bahar babaut teh.